Tong sok diuk wae geura hirup teh, gawe geura hirup teh kunaon ngan hayo he ieu mah ngagoler diuk, ngagoler diuk sia teh. Aya naon di? Tuh itu cek abah pan cenah titah ngagarpu he rak dipelakan sampe cenah ku abah cenah burukeun. Sia teh ngalumuk wae kos lah butut sia teh hirup teh burukeun sia teh. Ieu sia teh burukeun sia teh beurang sia teh kunaon maneh teh buru buru panas burukeun. Halodo aya mah naon? Lah burukeun ah lila burukeun. Ngagarpu teh. Astagfirullahaladzim. Naon geuningan lain ku garpu geuning eta mah ku senok geuning sia teh. Ai maneh lieur lain sia teh moal beres-beres sia teh nikah bedug isa ge sia teh kitu mah. Pan cek maneh tah ngagarpu. Ku garpu badag sia teh ku garpu lain ku senok sia teh, si eta mah senok garpu sia teh. Ilikan geura eta teh leutik sia teh mah teh. Ai maneh atuh teu mikir tinganan. Ai garpuna aya eueuh da eueuh matak aing nyokot ieu eh. Ai maneh eling teu ah lieur mah nyeun bola teh ah kumaha maneh segan ti ka bedug subuh beresna bodoh kumaha maneh. Lieur aing ah. Euy.